Kembali ke kita kita Chandra pengantar dan juga Mister Kocok. Mulai pan sok ngisin-ngisinkeun bae sia mah ka dulur. Aing matakan saheut leumpang jeung sia ka dieu. Jelema lambat kos keong sia. Hah? Sia kos keong lambat. Bahaya sia urang datang ka dieu teh datang ngahibur ku bapak Anif. Sia ku lambat. Pan ini anto hayu urang OTW. Tah eta bahasa eta tah OTW OTW aing mah bahasa OTW teh teu ngarti tong. Cilok gaul si sia mah. Cilok gaul kumaha? OTW. Heuh aing pan sok ngeuleuh di WhatsApp ya, di status Facebook. Eta aya OTW bahasana aya OTW teh naon? Teu gaul. Heuh teu gaul aing matakan aing nanya ka sia hayang nyaho. OTW eta singkatan. Oh, singkatan. Seperti naon? Kades, Kades, kepala desa, kepala desa, RT, rukun tetangga, rukun tetangga, RW, rukun warga. Oh, eta singkatan. Wede hebat. Ai OTW singkatan. Singkatan. Oh, singkatan. Kabupaten biasa seperti kades, seperti kades, kepala desa, kepala desa, RT, RT, rukun tetangga, rukun tetangga, RW, RW, rukun warga. Eta singkatan. Oh. Ai OTW singkatan toh. Heuh, aing teh nyaho singkatan tapi OTW naon? Astagfirullahaladzim. Tadi dibedakan seperti kades, seperti kades, kepala desa, kepala desa, RT, RT, rukun tetangga, rukun tetangga, RW, rukun warga, rukun warga. Ayo OTW singkatan. Naon? Nyeri tolong. Nyeri. Oh, DL. Naon DL? Singkatan. Ya Allah. Kumbung we L. Ya kudu nama mikir cong. Urang datang ka dieu titah Bapak Anif, titah ngahibur, titah ngalawak. Lamun sia lambat kumaha sia lamun ku Bapak Anif teu dibayar urang. Pan bahaya jauh-jauh ti Tangerang ka kampung Urug, sia daek di Urug. Itu paeh aing tolol. Katakan kudu buru-buru. Maksudna kudu giat. Abe lamun urang teu dibayar bahaya. Iya Bu, punten, ganteng-ganteng cowok matre. Persia nganggep aing matre. Aing atau di Tangerang kali sangat dulur KBG moal mikiran bayaran. Waduh. Nu mikiran bayaran. Ya bahaya cong aing ngomong gitu cong. Pamajikan aing di imah keur nungguan bae salaki aing keur digawe. Lamun aing balik ke Mawadid bisa-bisa aing dikoncen, aing hees di kamar mandi kumaha sia. DL. Aing nu mah mikiran bayaran tuh isin. Haju nu mikiran bayaran saha? Anu mikiran bayaran mah nu hajat. Mana aing mikiran bayaran? Organ aing lumayan mikiran. Buahnya nggak tenda mikiran mayar. Apa aing rugi tolong? Gua aing tadi gak yang dibayar. Oh benar. Pinter acang mah. Acang teh. Urang kan karak mimitian datang deui ka daerah Kampung Uruk Kulon. Kidul nya? Kidul. Kampung Uruk Kidul. Sugan teh di mana? Pare uruk urang di dinya kamari. Atuh heuh harita pan di dinya pan urang keur teu anu teu make kabeh kabehan jeung sagrup. Aing di Batu kieu bae nongkrong bae. Naon? Nu hajat teh aing di ditu. Oh aing nu hajat teh di dieu. Di dieu teh. Bapak saha poho teh. Alhamdulillah panjang umur. Tah bapak eta tah. Panjang umur orang kita datang. Bapak eta tah. Ngaran aya ngaranan. Bapak nyengil tuh. Geus sedih bae. Eta eta kakana jong, kakana nu hajat nu ayeuna. Hah? Ya, banyak kakana nya, tah kakana. Alhamdulillah banyak. Aing urang panjang umur malin, urang sarehat kabeh, urang bisa katimu deui. Ulah panjang-panjang, kunaon kageleng kareta sia. Aju kudu kumaha tuh? Awet umur. Awet. Atuh make eta be naon teh kan kan lagi ngawet bahan pangawet. Kamari-kamari mah ulang tahunnya. Ah. Kukumpulan pangtilu kaum urang dia aya corona eueuh. Yes, gedong heula ulah waka kadinya. Urang ujug-ujug datang ka dieu teh assalamualaikum deui atuh teu pangkas. Bener. Oh, bener bener. Udah tahu. Atuh heuh. Assalam. Kita ongko aing heula. Pan aing kolot. Sia jeung aing kolotan aing paham. Mimpi. Ku aing pangkolotna. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80. Berarti kolotan aing. Oke? Mimpi tos yang mah kolotan aing meureun. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80. Berarti aing kolot. Nah, kakak gede imah di dia mah neangan duit bebas. Oh, gitu. Jadi poek di lampu. Tadi maca hurungkeun lampuna ah. Nah, poek. Hider. Bisa ka aing sia bisa dua. Bu, di Tangerang di ka dieu nebokeun hulu doang, Bu. Adik, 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 adik. Kamu tahu nggak ini rambut model apa? Enggak. Kalau di TikTok itu rambut cepmek. Cepmek. Kalau ini bukan. Ini rambut cep bolnyet. Kalau di TikTok, kalau di TikTok cepmek, cepak mekar. Iya. Ini cep bolnyet. Naon? Cepak bool monyet. Pantes bool monyet. Daripada sia, nah eta bungkus gitu. Iya, iya. Naik henteu turun henteu dari dua teh kahayangna mah beakeun deui ieu. Naon dari matahari lain, naon lain ya. Ampun ini mah. Jangan isin-isin aku. Isin lah emang bener. Naon tadi di TikTok? Cep mek. Artinya cepak mekar. Iya. Cep bolnyet, cepak bool monyet. Sama. Sarua ieu ge. Naon eta hartina? Cep cep dog. Cep cep dog. Naon hartina? Cepak ceplok dog. Tiga goreng. Atuh dah mendingan dia. Ieu geunahan dia organ aya goongan, aya gendangan. Urang mah kreatif mang, urang geus dibantu ku nyana. Kadang memang bere nyana nya. Siring 1 juta lah kayaknya. Panggilan ge leutik kalau. Kalau leutik wae teh saha. Urang ngotak-kotak lain masalah kuna naon tok. Naon? Ieu botak kunaon? Aya riwayatna. Oh, atuh mang di mana ge setiap aya permasalahan pasti aya riwayatna. Oh iya. Iya botak berarti aya riwayatna. Oh. Naon tah? Gara-gara kapal. We pan kapal mah di Urtong. Atuh aing kan ulin di bandara kapal tah. Di mana di lapangan di Soekarno Hatta. Ih, Soekarno. Oh, bandara lain aing geulumpang bikin mana-mana. Kapal wung. Kasabak kabeh bukain. Cicing, cicing, enggak. Asa aing euy. Sweet lah, sweet lah. Sweet kumaha? Sweet. Tadi cek sitap anu paling kolot sih, anu paling kolot. Pokoknya pan gede menang. Anu paling gede menang. Oh, iyalah. Ayo jadi. Benar. Oh. Ayo. Ah, aing menang. Aing pan menang pan gede mah ieu. Ah, aing menang. Di mana lagi sweet menang aing. Udah kenyang dia menang. Cek sia tadi kena anu gede menang. Kudu anu gede. Iheula. Oh. Pinggir gede paleutik. Leutik. Jempol gede paleutik. Gede. Berarti nu gede. Iheula. Atuh geus aing teh heula. Bagus sama siapa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dong. Yakin sebelah kiri hareup gigir luhur kompak. Kunaon kitu? Kitu ku sia. Heeh. Saking kompakna. Heeh. Teu dititah wae nya kadari kabeh nya hareup teh. Lamun nya ngarep balik tuh sana nonton aing tolol. Nah, kenalkan nama saya Anto, itu nama pendeknya. Nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Kuretining Rumah Negara Aditya Prasetyo Taman Bunga Ismail Marzuki. Bungos lah nyieun ngaran beak kabeh punyana. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini saya bisa datang dan nama panjangnya Anto yang tadi, nama pendeknya Anto yang biasa dipanggil Pulan. Alhamdulillah. Nah, sih, Cong. Ganti ngaran teu ngomong-ngomong. Anu ganti ngaran. Nama saya Anto yang biasa dipanggil Pulan. Ah, Sina mau nyebut aing bae. Ganti ngaran ngomong ka dulu. Saha nu ganti ngaran? Eta Pulan. Nama saya Anto biasa dipanggil Pulan, coba sia gerokeun aing. Anto Pulan. Kalau mana tuh? Aing eleh tolol. Seharusnya pada malam hari ini saya ada di Bandung. Sombong dia. Karena saya bingung di Bandung yang ngundang gak ada. Eueuh, daripada nyasak, daripada balangsak mendingan ka dieu. Karena kenapa saya bisa datang kemari? Karena Bapak Anip ini saya sudah dianggap sebagai keluarga oleh beliau. Lu ngomong seseorang mana nang tadi? Saya sudah dianggap sebagai keluarga oleh Bapak Anip. Dianggap sebagai keluarga. Tadi ge cuek we ka sia. Nanya keluarga cuekeun. Anda tidak tahu kisahnya seperti apa. Oh, aku tahu. Baik, saya akan jelaskan. Ini duitnya. Oh, lain. Ganti sabaran raga gitu. Emang lu panggil lama gitu kali. Ujuk penyaran duit di handap. Kemarin kamari aing ulin ka imah Bapak Anip. Ah. Aing datang. Pas aing datang ka hareupeun imahna, ternyata eta lawang teh ditulakan, udah dikuncian. Ah. Kabuka. Ah. Aing langsung asup. Bapak Anip aya di ruang tamu keur diuk. Siap. Pas nelu aing aya di jero, langsung hudang Bapak Anip. Huh? Pak aing langsung ngomong, keluarga, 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 aing dianggap keluarga. Hebat kan? Eh, nyangka beurit. Nyangka beurit dia amat. Eta mah le dianggap keluarga tapi diusir. Eh, pokoknya nang ngomong ke Bapak Anip keluarga. Anteuna keluarga, keluarga. Oh, keluarga, keluarga maksudnya nama keluar enggak gitu. Saya diusir. Ye, pantas teh aing ditinggalkeun. Hes. Saya. Kaleh naon? Saya mah dekat di Pak Pasar eh. Bapak Anip. Dekat di Bapak Anip nah. Kati usaha. Pamajikanna. Ibu Yeni. Bu Yeni. Oh, baik keur kieu we. Assalamualaikum. Tak saya tak. Ocong. Oh, udah nembalan. Jangan ayo. Tok tok tok. Wow. Hah? Cici heula. Oh, ada cici. Tok tok tok. Wow. Hah? Wow, ini udah dibawa. Aing ingat ka kuis. Ya, tok tok tok. Punten. Aing mana balik? Datang. Jeung saha? Lain sia. Bu Yeni. Punten. Bu Yeni nimbalan. Kumaha? Mangga. Eh, Mang Ocong. Mangga Mang, asup. Asup aing mah. Cek teh asup. Waduh. Tadi yuk di sofa. Aduh. Mangga Bang, yuk di sofa. Yuk emang ngeunah deuk hidup lain. Heeh. Mau kira pun anakna. Saha anak? Eh, aya Mang Ocong. Kue kaluarkeun. Alhamdulillah. Weh, siapa sia mah? Ya bogo siap buka aing kalaparan kue di luar. Aing mah di jero. Kue nek keluarkeun makan naon aing. Oke, oke, oke. Sia kita asup. Mangga kita asup. Diuk di sofa. Diuk di sofa. Heeh. Neng, kue kaluarkeun. Atuh. Baca aing geus eueuh. Kuena di luar aing di jero. Aing makan naon juri? Eh, kuena di luar. Aing di jero. Pan leungeun sia panjang. Aing manusia karet itu. Aing heula. Hai. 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 Guys, hai Neng. Hai Tayo. Kira assalamualaikum heula. Siap. Muslim urang. Atuh, jauh-jauh disuruh ke di dusun. Assalamualaikum heula. Atuh, assalamualaikum. Pas mana tadi? Atuh, tadi mikirin biaya ada lemah. Iya. Aya dikirim. Tah, aya artis dia di tukang. Oh, dihareup, Bapak Anik aya turun balajo. Ulah padu bae. Assalamualaikum heula. Assalamualaikum. Nah. Ujuk ujuk. Gedebuk gedebuk gedebuk. Assalamualaikum heula. Tungguannya ke gedeng aya di musola diumumkeun. Urang uruk, urang di Tangerang, urang di sini kan. Atuh geus jadi curug ka dieu ulah ngising-ngisingkeun. Tangerang. Kan di Tangerang. Ka Bogor ulah Bogor kan? Bogor di Tangerang ka Bogor. Iya. Tarang Bogor. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya O C O Eng Ocong. Aleman. Ocong ya. Ocong. Najis semua dengan. Itu nama pendek. Panjangnya? Dengekeun di dieu. Sia mah moal bakal boga ngaran panjang. Sia tadi naon? Anu aya antologi pertama penjajah negara Indonesia negara hari teh kita sekali lagi. Ya. Ocong, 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 cong, cong, cong. Aya pararotong. Ocong, surocong, marocong, tukang pancung, ngaboloncong, aya pocong, dicongcong, cong. Cek aing ge cong we pasti naon. Aduh cong, cong. Aduh hiji. Aya tadi ngelak jadi. Asup angin di zaman. Biasa nama saya Ocong, biasa dipanggil Cicing. Maaf, maaf ya. Saya protes sedikit boleh nggak? Boleh. Biasanya jelema ieu lamun digerokeun. Henteu apa ge naon? Henteu naon ge iya. Henteu iya ge kulan. Iya. Lain cicing. Jojong aja lu mah. Saya Ocong, biasa dipanggil Cicing. Maaf ya. Bolehkah saya protes sedikit? Silakan. Biasanya orang kalau dipanggil nggak apa juga naon. Henteu naon oke bulan. Iya, mana? Ayo, Anto, Anto biasa dipanggil bulan. Saya? Biasa dipanggil cicing. Awas. Gerokeun aing. Cong. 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 Kan saya cicing bae. Pan Ocong biasa dipanggil Cicing. Pan ngahenan geus. Tadi sorangan ngebahas tentang masalah COVID. Jadi aya nu jadi asup aja tuh. Ya, Corona asup aja, Pak. Baheula. Pasti asupnya ka dieu. Aya. Anak seluruh dunia. Alhamdulillah Ke luar negeri ge aya. Ke luar negeri. Tuh eta. Keur corona sia usaha teu. Heuh. Kan urang 3 tahun teu usaha, ngope henteu, usaha nu lain eueuh lin. Ngalumbuk we di kos toko urut teu. Tapi tetap mah ngaranna manusia kajeun teuing sakumaha-kumaha ge tetap diberian rezeki bae ku Allah. Oh, iya sih dari mana. Contoh, urang pribadi mang keur corona henteu manggung hampir 3 tahun. 3 tahun lah. Alhamdulillah urang mah di etakeun ditekal ku pamajikan. Maksudnya? Jualan pamajikan urang. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Mana nganggur pamajikan? Jualan. Oh, jualan gado-gado. Naon gado-gado itu mah leutik besi itu mah leutik doang. Karedok. Karedok tuh besi cepet basi atau kumaha lah. Sosis. Sosis anu panjang teh ya. Kan lulus. Atuh. Lulus. Teu nu heuras. Geus sia mah mun di sosis di kamar heuras. Eta mah aya eta aya nu ngadonanana. Lain. Oh, jualan uduk-uduk. Embung. Ini jualan mana? Panas sabeuteung kadang-kadang. Jualan naon tuh? Pamajikan aing keur waktu Covid, jualan kulkas, jualan TV, jualan lamari. Sapeda urut dijual teu? Jual aku. Atuh ka lain jualan, dijualan, dusun. Atasan aing ulin ka imah sia di imah sia urang naon. Tapi aing mah tetep berjuang walaupun aing nganggur demi anak pamajikan tetap kepala rumah tangga anu bertanggung jawab. Wede hebat di Bilao. Tetep saya usaha berjuang. Sia kos lagu Rhoma Irama. Anu kumaha? Berjuang, berjuang sekuat tenaga. Rem tangan, rem tangan. Biasa, ke corona, belajar ngebon. Widih hebat petani ocong kayak gitu mah. Oh, ngebon. Ngebon jagung. Jagung mah loba buluan. Biasa nyambutanna sahut aing. Ngebon kacuang. Kacang lah kacuang. Kacang mah di jero hese nyongkelna. Ngebon dangdut, dangdut. Dangdut hese nyabutan loba teuing. Sugan eta jam dijieun gegetuk sih. Saya juga ngebonana tuh. Aing mah keur corona ngebon rokok, ngebon beas, ngebon minyak, anu paling isin anu can ngebon softtek ieu bae. Eta mah ngahutang. Lain ngebon, ngahutang. Lain ngebon. Sia ngebon kumaha sih? Aing keur ngalamun di makilin. Oh, pamajikan gerokeun. Kumaha? Aa. Cek saya tah. Pamajikan. Pamajikan. Oh. Oh, nggerokeunna. Kumaha nggerokeunna? Aa. Eta cek saha? Pamajikan. Pamajikan mamang. Oh. Lagi ngocon-ngoconna. Nggerokeunna kumaha? Aa, beas beak. Mangka minyak beak anggun ngebon ka warung tuh. Aing ngebon di mana? Bener kan? Ngahutang dong, ngahutang. Yang penting aing mah ngebon deui geus. Eh, aing teu balas pangasok tuh. Naon? Aya anak di mah ceurik bae. Heeh. Pamajikan rewel. Lain dibeuleum sia. Anak ceurik bae, anak pamajikan rewel. Aing kesel. Ditinggal pun bae ka pos. Di pos ronda. Anak saya ditinggal-tinggalkeun. Aing kesel nya rewel, aing ngalamun di pos kieu. Eh, toke ngadadak ngaledek aing. Mang, toke mah tilok ngaledek, lamun jelema bisa ngaledek. Geus mah aing datang nya mah. Henteu boga otak atau boga pikiran. Geus mah aing teu boga duit, lain anak hayang jajan. Toke ngaledek. Ngaledek kumaha? Tek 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 tek. Boke. Boke. Di baledek toke gelagak toke ka handap. Lamun aing aya di dinya, Cong, deket toke, tembalan ku aing toke, merasa tersenang main kakak aing di ditu ge. Terus Gua aing tembalan pasti nyebutnya boke, boke, tembalan gua. Oh oh. Oh oh. Bahasa aja tuh. Hah? Bahasa Bapak Sani, Anip, Bapak Anip dalam rangka menyunatan Alip di nang Ujang Alip. Ulah udah nyunatan yang khitanan gitu lah. Khitanan anaknya. Emang banyak. Emang zaman baheula nyunatan. Aing juga aing bebek. Oh ini dan yang itu khitanan. Dalam rangka kehitanan putra tercintana Bapak Anip dan Ibu Yeni. Ngaranna? Ngaranna Alip. Alip. Nya Alip nya. Alip. Ba Ta ha ha ha. Oh Alip. Alip. Oh, doakeunnya. Alip anakna Anip. Bapana. Oh. Si Anip bapana. Nyundat nyundatannya baik. Kehitanan. Yang diprotes penyanyi di rumah. Dalam rangka kehitanan Ujang Alip. Alip. Alip anakna Anip. Anip bapana. Lain anakna. Kan siapa bapak anakna teh? Nyunatan enggak? Alip anakna Anip. Anip bapana. Ini mahasiswa ini. Oh Alip. Alip. Alip nggak enak kehitanan Alip. Oh, anaknya. Alip. Alip. Anakna Anip. Pajarkeun anak Alip. Anip anaknya Alip. Eh Alip anaknya Anip. Oh, oh bedanya. Pen ai nyunatan mah ngucapkeun lain di kana. Sarua bae, Cong, sarua bae. Pernikahan, sing nyunatan. barokah, sing salamet, sarua bae. Ai ngucapkeun lain eta. Maksudna pas ngucapkeun anak. Jadi? Ai panganten jeung nyunatan beda ngucapkeunna. Sarua bae lah. Eh kedua humpul lain ngucapkeun lain. Kumaha? Misal panganten. Cai, Heeh. ai panganten awewe. Mas salah kita wae terserah. Panganten awewe pan aya. Woi, Sepion ta Sepion. Oh, syarat aing. Astagfirullahaladzim. Woi, Sepion ta Sepion. Woi, ulah kitu uang-uang seap. Astagfirullah. Sapion. Lah Sepion ieu. Bukan pakai sapion. Eh, ih, sama tembus otakna beren. Panganten. Hayang meuleuh aing. Lebay teuing, lebay teuing. Aing daek dibeuleum asal dihakan geus dia. Lah, kamari kan ka beuleum dilebur aing nu makan. Ka orai-orai ka beuleum. Aing niat mah mirungan. Mirungan mun nyana. Maksud supaya bersih. Bersih. Eh nyana hees di saung, patibraan. Mana yang ka saung ka beuleum teh nyahoeun ya kan. Karunya aing ge. Bener tau, bener. Ya kan di tetangga pula kan. Eh malah curhat. Ai sia nya curhat mah di imah. Ah, ya. Assalamualaikum, Neng. Ya, awe jenggotan lah, ini lah. Hah? Awe jenggotan. Salah melak. Lah, masalah melak-melak. Aturan melak di dieu, aja melak di dieu. Jadi nak kaluhut. Panganten. Ya, Assalamualaikum, Eneng. Kebo. Neng PA. Oh. Assalamualaikum, Neng PA. PA nu diajak, PA nu diajak. Assalamualaikum, Neng. Neng, tah kitu. Assalamualaikum Neng, tah kitu. Aing kudu kumaha nya ini. Tanya ke biduan tuh. Kudu tah kumaha sih, Neng? Neng. Wah. Assalamualaikum Neng. Udah. Tuh, tenang. Tangguhan ibu nu kieu heula. Nyondok ieu nyondok balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, beda heula ulah sasalaman mau amplop teu? Panganten edang. Mana panganten nyakeun amplop? Dek kondangan udah moal. Sia datang ka aing haji teu ondangan. Sia pasti nyamungkus sangu. Nyamungkus papais. Eh, itu masih ada di itu mana tuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasanya. Ah, dapet ini apa? Iya, heeh, tetangga kula ge jorauheun ka Aa mah. Kadang-kadang malam Jumat Kliwon teh jam 12 ada tetangga urang ngarahueun. Pocong, pocong, pocong begitu. Aing mah juri. Pocong. Pocong, pocong. Beusi deui mah. Beusi aing mah. Geger otak jadi si aing bisa balik. Dia kan jadi minum dia. Jeung saha aing di dieu? Gitu yang kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat menempuh hidup baru. Hatur nuhun Aa. Mudah-mudahan sing dideketkeun Rezeki lain ninggalna. Eta panganten. Mun panganten sunat, Lain deui. kumaha panganten sunat? Misalna panganten sunat. Ya, Assalamualaikum. can cager ah. Jarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat menempuh bentuk baru. Udah. Baru bae. Selamat bentuk baru. Oh, lu kos kitu. Emang bentuk baru? Kumaha? Tadinya kuncup. Heeh. Dikarot. Heeh. Ngelepot helman. Kan anyar lin. Eh. Oh, Eh, kemarin terima ST tuh. Kunaon? ST biasa. Kunaon? Cicing bae. Aing taronda mah kan tos mau awe duaan ye, penting-penting nak aing RT jam genep usaha. Aduh, Aya anjing bang pergi we. Sia ngalaporkeun saha? Awe jeung lalaki. Awe jeung lalaki. Tuh eta aing RT langsung aing mah. Bagus dong sia kayak gitu mah sia teu main jaksa sendiri. Hakim. Setiap ada hakim pasti ke jaksa. Oh, ya. Jadi saya tidak main jaksa sendiri. Iya tidak. Aing RT RT sepi. Bagus sebenarnya. Oh. Aya anjing. Aya anjing bang pergi we. Sia jadi tanya. Tanya anjing. Pak RT ngomong sama. Oh, Punten. Anjing molohop itu. artinya nggak nyakit nang di hatena. Dur aing lain. Tanya itu kan punten. Eh lembaran. Mah, Cenah cek urang mah mangga meureun. Nah, mangga nyang itu. Ya aing nyebut punten nah kok saja. Ditanya ku urang, RT aya. Kok aya cenah. Ibu RT na aya. Kok aya. Iseng ditanya. Keur naon ibu RT Ibu RT? Jawab anjing. Ye. Jorok sih ih. Lo budak leutik. Atuh anjingnya Atuh hal ulah ditempokeun. Orang anjing ngomong kitu. Punten. Mangga, mangga. Pak RT aya. Aya. Bu RT aya. Keur naon ibu RT Pak RT? Tapi bagus kan. Bagus. Ieu peranan ieu lamun di jieun Di naon? Peranan ieu lamun di jieun kuduaan cong lebih bagus. Saha nyaho di DR produser cong. Lamun misalkan aya produser kurang dimainkeun duaan, oh cong bisa dijieun film. Maksudnya? Kumaha lamun misalkan peran ieu kurang duaan, sia jadi anjing, aing jadi ocong. Tolong. Semuanya aing jadi anjing goblok. Setiap anu tenar teh di TV, anu paling tenar eta pasti peran utama. Utama. Tapi kan aing anjing. Eh, ya ulah mikiran nu sejen. Nu penting sia tenar. Sia lamun tenar yeuh, penggemarna loba cong. Bo lamun sia diundang di ka daerah Uruk. Wah. Daerah Uruk ngundang ocong. Tah geus kitu pan sia geus di jalan tah. Anu orang Uruk geus narungguan ocong. Dia datang. Pas datang ka lokasi sia langsung turun. Wah, penggemar geus membludak. Pas sia turun dah eta kabeh penggemar sia ngomong, anjing, anjing, anjing. Diperkosa kan sia. Emangnya aing jadi anjing siapa lah? Ah, sia jadi anjing, aing jadi ocong. Bunga siapa? Bener sih Ambung. Bung. Tarik aing lah. Oh. Bagus ini neng. Punten neng minjem minjem bangku. Ada bangku teh hiji nu diha. Bangku lain kaca. Bangku bere kaca. Bos anjing. Berdirinya tuh. Nah, di mana tuh? Nah, berdiri tah. Aduh, aing ngomong kieu lah. Kayak aing kaurut, kata kayak aing nangis anggung deui kaurut teh. Anjing, anjing kalau aing ngomong aing Yang penting mah jadi peran utama. Aing pocong ya. Oh. Pertama aing datang ka imah teh sukana ceritana. Juga dia produser cong. Anjing, anjing. Aduh. Yang mana kieu? Aing mah anjing ieu, anjing ieu, anjing. Ieu leungeunna kumaha? Oh, benar ya. Ai anjing mah leungeunna kieu cong. Yo. Leungeunna. Nah, gitu tah. Nah. Wah, keren. Sebutnya nggak cocok sebutnya tuh. Ya, aing heuh karak inget. Lamun saya buka sungut monyong, aing mah ngabejaan lamun dek nyebrang jalan nyebrang bae. Ulah nungguan mobil lewat. Emang? Awak teu kasarempet sungut sia kasarempet. Bisa ka aing sia dijebleh. Dulu si ngampreh. Bibir mama nih mana jebleh. Tahu nggak bibir jebleh? Nggak. Bibir jebleh kata-kata cewek Jakarta enak untuk bercinta. Sombong ini monyong. Pada siang monyong naon? Ini monyong. Naon? Kata-kata cewek kampung, bibir monyong kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Naon sebabna penuh dengan kenangan? Kita tarik seperti yang sana kucing. Makin monyong bae. Jebleh. Nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong nyong. Bleh. Nyong. Bleh. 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 Nyong nyong. Bleh. Bleh. Nyong nyong. Bleh. Nyong nyong. Bleh. Udah jadi anjing mual. Aduh, untung aing mau tukang bohong. Tetep emang ya. Wung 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 wung. Pak tadi kayak topengan jangan. Oh, tapi lamun misalkan sebel teuing mah tah wung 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 pamajikanna reuneuh-reuneuh ya. Aduh. Isuk teuing nya jamaah RT ya. Pasti RT jeung Bu RT keur harees keneh. Aduh. Jadi aya anjing budul. Oh, sama nanya. Geus mah aing anjing budug deui. Atuh wajar bae, Cong. Atuh lu anjing budug di anjing heran geura kayak naon. Anjing budug. Anjing heran mah bagus. Aing mah di leuweung bae jadi atur. Yang ngongkol bagus. Dua siubaran. Pakai salep, oh pakai salep. Ulah ulah anjing budug. Lah geus mah anjing budug. Anjing aing budug. Geus cicing atuh. Uyak-uyakan bae si di bangku gararatuh, berarti budug. Sebut budug mambung wae. Atur. Banyak aing sebudug. Aduh. Ih. Nama aduh gayang ih. Aduh, isuk teuing yang kana RT ya. Pasti RT jeung Bu RT harees keneh. Weh. Bagus ya ini. Model model mana? Ibu hayang suri hayat ieu. Suri hayat isin meureun. Lain isin, Cong. Suarana beak. Pos. Demikian juga aing lah. Aduh, isuk teuing yang sama Pak RT ya. RT jeung RT. Tuh, tanya lagi lah anggeus mah cenah. Ses bae. Halo on. Gantian yang bisa metrek. Bebas sih di dieu mah neangan duit, metrek make. Aduh, isuk teuing yang sama RT ya. Pasti RT jeung Bu RT keur harees keneh. Punten. Punten ya anjingnya. Suaraan, oh maksud kamu meureun muncak eta mah muncak jelema teh mah mangga heuh. Ajak kamu ah. Sugan dititah ngagelengkeun awak mobil taronton bae teh. Pak RT ya. Aya meureun. Bu RT. Ayo. Pak RT jeung Bu RT keur naon? Digawean produser. Mana aya cerita anjing, jamu asup TV cerita anjing mah. Kaek pae. Yuk. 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 Gantian. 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 Aing anjing. Eh si anjing yang ngocong. Si anjing yang ngocong yuk. Si yuk geus gantian teh hayang. Aduh, geus ayu. Ayo. Sia anjing, aing pocong. Ayo. Aduh, sia anjing. Aing pocong. Yuk. Oh, nah amat sih nyebut aing anjing bodoh. Bim di mana ya tadi tuh bakal tuh. Aduh bae artis lu. Diajak ngelawak. Allah Akbar. Mana ngajak nambah? Waduh, hai di mana lagi mayit mah unu unu teu ngajak unu ngacaprak. Masa aing Ini ngaenen wae. Ya. Aing anjing, aing ngocong. Aduh, leungeunna. Cara aing kieu leungeunna. Ieu leungeun ieu masih cakep kitu. Cuman, cuman. Leungeunna. Leungeun, pas aing cakep ieu. Sia nu buduk kana aing. Nah, eta lo karo. Ayo boleh dulu. Isin. Isin. Oh, ayo aing teh menang gagaro. Ulah. Ayo mun atuh aing kudu gigian. Oh, kadi mana ieu? Leungeun. Pimpinan putar wae pasti lokalnya. Oh. Tapi meulikeun kalau jahoan we. Si goblok di kayak gimana? Allah. Ayo anjing, leungeun. Pantesannya nah anjing lain saya. Lah leungeun, leungeun, leungeun. Udah aing teh ngomong aja kamera. Woi, Jupri. Pasti si Jupri nonton. Eh lain. Sanip. Cuma Anip, Sanip. Leungeun, leungeun. Nak lebay amat anjing. Ieu ieu. Anjing mah loba teuing ulin jeung awewe. Yuk nular. Aing jadi anjing gentong. Mas, yang kudu ngebales we. Aduh. Enggak anjing cabut dulu ya. Lain anjing gede amat. Hah, ilah, sepi amat di Pak RT ya. Kunaon? Loba kutuan. Rumah eta mah butuh. Banyak kudu digibrik lah. Aduh. Kalau tadi RT sepi amat ya. Di jero mana aya di jero? Hah? Di jero aya mana? Lain ngaran nyaho di jero mah. Bocah nanti nyaho. Aduh. Aduh aduh hantu kunaon? Ngomong tadi jalan ayam. Situ ngomong. Atas ting cicing bae. Nah, head di jalan. Lain lagi siapa modal. Modal tuh di dinya di mobil. Tetangga ge gak turun kabeh ieu jelema. Aduh. Aing di lain modal lagi paraban. Semakin kencang. Tadi langsung di paraban, langsung di belahan. Aduh, di bagernya. Alhamdulillah panik. Tangga di urang langsung di belahan. Can gawe cananya tah, rokok ngomprak langsung. Yang penting berkah. Berkah. Amin. Aduh, sama bager. Tapi ini kan nyapa Ibu Yeni ya? Aya Ibu Yeni, oh geulis kok. Geulis moal bae Bapak Anip kaedanan. Manusia gitu. Pamajikan sia masalah neuleuh. Maksudnya? Atuh pajarkeun gua pindah sia. Ya anjing aing tolol. Hah? Ini heula. Ibu masih keneh. Aduh. RT sepi amat. Ada. Anjing penyakit panas maksudnya. Waktunya ada rontok tubuh. Punten. Bebay amat lah. Dia yang mau anjing kieu. Bu beli bensin bolong bu. Punten. Ngomong teu kulak ieu. Punten. Coba yang menyerang mana? Pak RT aya. Bu RT. Kenaon ibu Pak RT? Woi. Parah nih. Kalau dia tuh asalnya bener-bener doa nya. Jalan naon? Iya. Aing mah bagus mah. Oh, bagus. Naon? Pak Ani pernah doakeun mudah-mudahan sing berkah hajatna. Amin. Sing kabayar hutangna. Amin. Mudah-mudahan anak masih jadi anak anu soleh. Amin. Berguna bagi nusa bangsa. Amin. Oke ngalang ka indung bapana. Amin. Amin ya amin. Tapi samemehna aing hayang nyaho kapinteran si Ocong. Oke. Cak batur si Ocong pinter. Ayeuna aing rek ngajakan tebakan jeung sia. Tebak naon? Dengekeun. Pokoknya ya, lamun katebak gaji aing bukan jadikeun ka sia. Wow. Nah, eta lamun ingat. Malah udah ingat ya. Lamun ucing nyumput tukangan urang kadeuleutan teu. Henteu. Saking gedena awak urang. Lamun kotok nyumput tukangan urang kadeuleutan teu kotok. Henteu. Nah, ayeuna tebakan kieu. Gajah nyumput di mana? Jauh amat nyambung. Tebakan ngaranna ge. Atuh ucing kotok kagak aja. Ucing nyumput tukangan urang kadeuleutan teu. Henteu. Kotok nyumput tukangan urang kadeuleutan teu. Henteu. Tebakanna gajah nyumput di mana? Tuh, bener. Nyambung ya. Tebak bae situ sia. Kebun binatang. Saleh. Salah, saleh. Diruyuk. Salah. Terus di mana? Gajah nyumput ka di musola. Ngimpi manya aja kamu musola. Sia geus nyorang nempo teu gajah aya di jero musola. Encan. Eta keur nyumput. Kumaha nyumput teh orang asup lagi henteu. Sia neuleuh can geus pernah neuleuh can aya gajah di jero musola. Encan. Berarti eta keur nyumput. Salah. Ya Allah. Berarti gaji aing ku aing kabeh. Ayeuna ayeuna. Nah, sekolah tuh sia. Sakola aing walaupun kelas 4 SD aing eureun. 4? 4 SD. Aing kelas 3. Oh, 3 nah. 3 mana lu budak aing mah. Lamun nyaho 5 tambah 5 beraha? 5 mana ge? 10. 5 tambah 5 10. Sakola di mana? Atuh di SD lah. Lain. Budak leutik nyarahoeun eta ge gampang eta mah. Coba tanya. 5 tambah 5 10 kan? Nya, Marsidi. Marsidi ge lain lah. Ya, Marsidi mah. 5 tambah 5 mah 11. 10 ya geblek 11 di mana? 11. 11 menang di mana? Tadi itu nonton asup tuh. Tadi asup. Ya. Itu asup. Ya. Itu beraha? 5. Ya. 5. Jumlah 10. 11. 11 yang mana? Tongtolan hiji ini. Tenang tambah ini aya ya 11. 10 tambah 5 tambah 5 11. 13. Sekolah di mana? Saya 13 kan. Emang ngalui ngalui tangga? Ai 13 kumaha tuh asup kan? Tadi ya? Tadi tuh. Iya. Itu seberapa? 5. Iya, 5 tambah tongtolong sia 11. Emang si kita mau diajak? Atuh sia pernah disikian atuh. Lah. Hah? Lah. 14. Duh, aya deui bae jeung mana? Eta berapa? 5. Itu 5. Jeung ieu 11. Jeung Cina 13. Ai salangkana mah dibawa kitu. Mau ngapung dia kalau 15. Geus ada lah. Oh, iya. Budak teh. Sa. Cuma baturan mah. Mawa. Mana? Aya. Kan nanya mah rada galak. Saha? Nya ada baturan mah. Sing hade baturan urang mah, Mang. Kunaon? Oh, lamun geus marah deui bahaya. Kunaon? Bahaya teh pokona mun saya marahnya. Bahayana? Oh, pokona bahaya tungguan we gitu nya datang. Oh, jangan galak ngegel. Ngegel ngegel mah henteu mah. Ada ih, ada pokona gitu. Saha ngaranna? Chandra. Chandra. Oh, batu maneh? Aya. Gede. Pokona tunggulan we ieu. Tunggulan. Heeh, tunggulan. Tungguan, tungguan. Mana? Halo, assalamualaikum. Nah, galak ya ganteng goblok. Asia keur di mana si Udin poeng diteangan sia jadi supir aing teu bener teh digaji poeng tiap bulan 3 juta malah balik ti heula ninggalkeun aing pan goblok sia. Cak aing ge neon. Lampu. Sia nggak bakal HP kain aing. Geus geura balik ade balik. Aing di dieu keneh ye, keur ngobrol jeung oretan di jirang ye. Kumaha sih jadi anak buah hayang aing teh ulah ninggalkeun aing emang tolol. Dari kan saha tolol. Anak buah Udin. Tapi mukanya ke aku kok. Pas kapanggih jeung pamajikan can tahu ayahna tah kucing aing geura beret parab chicken. Ngamutnya. Najis. Baju bejakeun ka pamajikan wayahna panggorengkeun makanan kesukaan aing. Naon? Goreng belan teh. Oh, ucing chicken saya goreng belan. Sombong gitu mah kaya-kaya. Geus gampang lah masalah gaji mah ditaekeun ku aing. Paliwon amat sih kos aing jelema teu boga duit bae. Pokona mah, hah? Naon sih? Banyana ngomong naon? Jeung. Aduh pugu saya ngobrol. Aing teu ngadenge. Horek. Atuh punya kelapa lagi nyana. Aduh, horek. Cek kumaha kumaha kumaha. Kumaha. Oi. Ini ngomong naon sih? Tuh, torek sih, torek. Pas dia nyaho beureun nyanda ke telepon. Kunaon sia nu ngambek atuh. Oh, hilang geus lagi aing keur ieu. Aing keur telepon jeung si Udin kunaon si ngora ribut sih. Jadi kacolok. Ini siapa aing mah? Tadi ribut duaan bae. Ah, aing anjing buku. Segala tebakan sia, eudeung. Naon sih? Embung aing teu ngarti masalah tebakan tadi. Kepala linter. Aing bere tebakan ka sia duaan. Ku sia jawab. Binatang, binatang naon anu leumpangna ka kiri bae. Cong. Bisa kain aing. Weh, main binatang bego. Enak ieu binatang amfibi. Aing jelema, aing binatang. Binatang binatang naon anu leumpangna ka kiri bae. Kapiting. Eh, kapiting mah geus teu aneh nya nama. Salah. Miring. Ya, jadi apa nemu Kapiting anu sama Miring. Geus teu aneh kapiting mah. Salah sia. Rajungan. Hei, salah. Mantakan pinter saeutik. Sia pun seni marah bae sih. Mampu teu? Mampu teu sia. Sia naon? Payah. Naon? Binatang-binatang naon nya nama hayangna ka kiri ya be. Teu, aing nyerah. Cicing di ka kiri we. Teu geus nyerah. Cimet, cimet. Weh, simet kumaha nya nama beuheungan perak. Cimet mah kos sia beuheungna pendek. Aing peduli ya. Nyaho teh sia teh? Nyerah. Sia teh jong. Nyerah aing mah yakin ieu. Ini mah nyerah yakin ini yakin. Nyerah, nyerah. Jawabanna Naon? Kucing dikunci setang. Ieu mah maling. Anu tiga. Aing mah. Udah ke sepeda motor ke setang nya ucing. Nek naon sia komentar nih, atuh ucing-ucing aing nek di setang ke, nek di standar 2 ke, kumaha cek aing. Warnana hejo. Buleut. Jerona aya caian kalapa. Ah. Jawab tolol. Ku siapa sih jawab? Paham tadi? Buleut. Warna hejo. Jerona aya caian kalapa. Heeh. Salah. Naon emang? Kalapa. Udah. Tok. Siap. Eh, naon tadi ucing naon? Ucing dikunci setang. Naon kitu motor mah ucing kunci setang. Atuh rek naon sia komentar ucing-ucing aing nek dikunci setang kan standar 2. Hei, kalapa-kalapa aing. Udah dijawab aing teu baca aing. Oke, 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 oke. Oke. Pan sia oke oke han. Sia oke oke han. Oke. Oke teh oke ulang. Pilih saya. Anu pantas itu nu luhur pipi naon? Budak leutik nyahoan pasti pot bunga. Boneka. Pas bunga lah tepatnya. Salah yang boneka. Asbak, asbak. Eh, asbak mah dia di meja. Asbak berarti udah siap, siap untung jinggonya. Asbak. Lain. Lain. Lah, Anu pantas itu. Aya deui eh dan lamari. Anu pantes Anu TV rusak di tindihan pulang aja. Anu pantes sedang di luar TV naon? Eta geus asbak pas bumi. Bu, woi woi, boneka boneka. Ah, terakhir remote TV. Lain. Hitut. Lain. Lain. Nyerah ya. Nyerah. Nyerah. Jalan. Woi, jalan mah di dapur. Di dapur berarti masak yang sambel. Delan delan aing. Nepi TV nepi luhur kasur kumaha aing. Aing jalan-jalan aing gimana tah? Geus tanggung jengkel ngamburan. Geus tanggung jengkel aing naon. Jangan jauhan nih. Kasep-kasep bau. Geus tanggung jengkel aing teh. Apa itu? Masih kandung, masih kandung. Bejana teu. Kayak gitu. Oh, enggak. Mulut aku. Tanggung jengkel. Cang. Udah, udah. Naon sia? Woi, Aduh bae ieu ampun aing mah. Kebelat. Ibu-ibu di tukang bak neuleukeun maksa teh maksa. Hayang meuleuh bener tong nepi. Tok. Aing tadi ngadenge ocong cenah ampe ka ngebon-ngebon. Heeh. Saking teu gablek duitna. Bere pagawean. Kebon, kebon, enak kebon ka warung. Woi, naon ieu? Gara-gara manggung di mana Pak aing pojol ieu. Lah bugus sia niat nuker sih di memosdal sebalo. Aing mah ieu bagus ieu balor. Nah, dasar nasi. Ya. Duit 200. Ayo. Nah gitu. Jadi Wayahna tapi aya tugas jeung sia. Maksudnya? Ngala keong, hiji keong pun dibayar 50.000. Hiji keong? 50.000. Wah. Bibi Isnis. Bisnis. Bibi Isnis mah geus ninggal. Bisnis. Oh, bisnis. Oh, Geura atuh aing bisa ieu. Keong. Hiji gocap. Hiji gocap. Nah, gampang cong. Pasti di mana orang hiji. Mana? Cuman oh, iya no. Gocap deh ya. Oh, ya, siap. Berapa hiji keong? 50.000. Siap, tangguhan hiji. Lu udah ka mana? Nyokot ember. Jeung naon? Abe loba, loba duitna. Batal. Maksudnya? Bung di emberan, bung di karungan. Tapi kamu tapi siap. Aing ngare tugas berarti aing syarat. Naon syaratnya? Ya lembur naon? Uruk. Uruk Bogor. Bogor. Imah aing di Curug Tangerang. Terus? Lamun sia hayang duit 50.000 eta keong beli dibayar, wayahna sia diuruk eta keong giringkeun ka curug. Iya cong. Hiji gocap. Giringkeun doang aing mah. Keong sebelahan, sebelah kencangna leumpang coba. Di dieu oh mending lamun kadinya ngadeukeut tahu-tahu Cigudeg. Lamun hendak ngagebug mah pakai perasaan. Kurang teh memang ayeuna ngalawak dibere duitna duit beneran. Tapi ngagebug sia ulah beneran. Ya, iya bae. Tapi kajerina kudu jiga tinggal sia nu main kena. Pak, sia lalu oh gitu. Ya. Pak. Nah, itu kieu aing ini. Pak. Itu. Pertanyaan Lawan cuman acting. Ieu mana kitu sia. Itu. Nyeri kan? Keong tolol. Keong sebelah kencangna leumpang. Daek teu diuruk ngagiringkeun keong ka imah aing. Modal manten di jalan aing. Keong leumpang. Terus 5 tahun pada datang ke Tangerang aing. Terus ya bela. Ayo duit 200 ya tanggung keluar. Oh, hanya mere pertanyaan tapi setiap pertanyaan sia wajib jawabna hiji bae pertanyaan aing. Pertanyaan apapun yang keluar dina sungut aing ye. Jawabna ku sia jujur. Jujur doang. Heeh. Siap. Satu jurut kayak gocap. Oke. Udah. Bukan siapa kos botol Yakult sih. Cong. Ya udah ngesok mandi. Mandi lah. Terus mandi siang ngaca. Ngaca. Pertanyaannya tadi kaca ini. Jujur. Ya, gocap. Tapi ini sekali. Batu cincin setan. Wah, ada petir Zeus. Baik, baik. Tadi kaca kan tadi. Bukan aing aing dijuruk. Tok jelo tok. Tok, bung duit. Aing sih tolol aing. Apa boleh ini deketan. Ayo Daddy. Okay, are you ready? Eh, ready, ready. Ayo, ready, ready, ready. Ready? Nah, khusus ready, ready. Eta beungeut aing di kaca. Eh, masalah beungeut ulah dijieun masalah. Ayo. Nu penting sia bermasalah. Nu penting duit. Nu penting sia meunang duit. Nu penting sia meunang. Tapi kan aing turut di kaca. Aing nanya sia turut aing. Aing. Atuh heuh geus. Oh ya. Cucurut aing. Aing nyawa ti Anto, Mang Oncong boga pamajikan geulis sia ini. Oh, boga. Tapi can nyerang milik. Alhamdulillah. Pas naon sih? Cucurut. Modal amat sih ya. Aing cucurut bikang aing cucurut kolor. Aisyah marah malu. Itu bikang aing musuh aing cucurut bikang aing cucurut. Sia jauh-jauh di curug ka uruk neangan naon duit. Pan jauh eta mah meureun. Tah eta tinggal ngomong gitu doang. Tapi bikang aing. Bikang sia cucurut lain. Lain. Kenapa kau harus marah? Terus? Diamkan saja, biarkan saja. Biarkan saja. Orang berkata. Ya, ya. Maaf mama hari ini kau cucurut. Mama. Disebut ngaran. Gitu. 100.000. Lah, 2 menit jeung teu. Andri mati isu nengan saweran. Sia mah teu capek cong mangana bersyukur. Paju boga anak eta pamajikan jeung sia. Boga. Wih si sabaraha? Sabaraha anak? Genep. Sok malu anak malu sih. Atuh lain aing nu anu jero bilang aing. Aing nyaho sia geus loba anak ge. Hayang loba anak ge aing nyaho sia otakna geus kabaca euy. Sia rek nyieun kader kan? Nah, keceblosan bola. Aja eta anak sagenepna mirip naon? Curut. Geus. Geus aing curut bikang aing. Mana aing anak aing sagenep udah curut kabeh. Ngahina sia mah. Lain ngahina cong aing mah penanya. Aing tenang sia. Apakah anakmu cucurut? Oh enggak kajian lah. Maaf anakku kau enam cucurut kabeh. Aing tadi ka uruk kondangan ka imah Bapak Andi. Ngantuy, ngantuy jadi anak pamajikan deui. Cek pas cek Pak Andi. Ih, keluarga cucurut datang. Aing suwe amat ya. Bager ka dulur tuh mere duit 150. Sia ulah sarakah. Tanggung. Eh, kapan cucurut aing? Emang teu cukup 150? Kajian kapan cucurut? Hayang keneh ka cucurut. Oke, pertanyaan terakhir. Cong. Lamun aing nanya. Sia nek milih duit apa cucurut? Cucurut. Jauh, Cong. Ini siapa ngahina ka aing? Ngahina di mana sih? Atuh geus cucurut kabeh pan dicopot teh duit. Tuh, saksina loba tah. Tuh, aing bohong di mana? Tapi kan terakhir nggak pernah dicopot teh pan cucurut kan ya? Pertanyaan pertama ya dari nyuknya. Beungeut sia kos nanda. Geus aing ka cucurut. Pamajikan kos naon tah? Lanjut ka cucurut. Anak sia ruyek genep kos naon? Geus ka cucurut. Di manakah aku berbohong? Tidak ini mah tapi eta tah. Kan pertanyaan terakhir sangat jelas. Asa boga ceuli teu? Naon? Coba. Henteu basuh kan? Ngomong aing. Ini geleng. Hider. Ah, gua banting. Eta pertanyaan terakhir. Cong, pertanyaan urang ge. Nek milih duit apa cucurut? Cucurut. Atuh nek naon sia nyokot duit? Aing ka sawah hakanan cucurut. Tapi kan jawabannya cucurut. Kolot. Jawabannya cucurut. Bos ganti sia lentah lah. Uyak uyak. Mending aing lentah ngeunangan. Unggal poe aing di kali. Nek nempel bae di batu. Aya laki mandi, nek diantepkeun. Awewe mandi ku aing karek kenyot. Pantesan mah kalau aing peot. Itu aja kenyataan. Nah, oi. Sok mandi. Mandi dong. Oh, asup anjing. Sok mandi. Mandi dong. Ngaca. Tuh ngaca gede jasa kaca lagi. Di kaca naon? Aya lentah ieu. Ngambek atuh. Geblek cenah mah dibere duit sih ngambek. Tapi otaknya di mana sih? Percaya lentah. Aja gocap. Dah 3 detik gocap. Boga apa boh? Boga dong. Alasan apa? Kemis. Dia kabogona salsa dia salsa rebo. Gelis. Gelis jasa. Kos naon? Kos lentah. Woi, lentah gede amat dulu. Lentah kebon. Oh, lentah kebon. Tadi nyanyi. Menang cepek dibere duit teh naon ngambek. Boga hiji. Awewe alhamdulillah geulis. Kos lentah jasa. Aing dah marah aing. Nek naon marah mang dibere duit dah beli babari nangan duit. Oke siap. Pilih duit, pilih lentah. Nah, pilih duit. Aing nurut. Atau aing mah teu beuki lentah sama beuki jujur hakanan jujur. Pinjam lagi. Pinjam lagi. Bade. Nu tadi di jalan jadi ganti. Dong. Dong. Hei. Jangan kamera. Aing gantian. Sia asal ngajawab hitut. Eh, ayo jadi diberek aing bocah. Lu canda tadi. Aja nih. Ayo mah. Aca pulang. Udang hees sok sarapan. Osok. Naon sarapanna? Hitut. Gocap lumayan. Mana aing kayak hidup? Duit nu penting ge. Mana aing harapan hidup isuk-isuk. Bu endog asin. Acang, pulang. Acang geus berkeluarga. Alhamdulillah entos. Pasti boga anak. Boga. Anaknya terbuat dari naon? Hitut. Oh, anak aing tuyul ieu. Wos we. Wos. Geus ieu. Ya, toh. Ya, ah. Alhamdulillahnya. Alhamdulillah mah urang bisa ulin. Urang panjang umur, bisa kapan jeung urang uruk nya. Walaupun urang teu sagrup, tapi anggaplah sagrup soalna kan masih kene urusan PTG kene nya Fitri jeung Neng Ros. Dan mudah-mudahan untuk HKS serta entertain beserta kru yang bertugas insya Allah dimudahkan dan dilancarkan job. Amin. Tapi Pak Hajat bentar mana nyanyi? Ulah poho oke. Nah, iya urang malawak pasti aya di YouTube ge. Ada dong. Ulah poho subscribe YouTube Putra Toleh Channel. Jangan lupa juga untuk klik komen dan share video-video dari YouTube Putra Toleh Channel. Kita nyanyi. Nyanyi naon? YouTube ge panes. Ku Pak Hanif. Oh, nyanyi, nyanyi we. Nyanyi rame. Aju. Kolam itu ikan. Pak Hanif nek nyawer. Ikan kolam. Terakhir Pak Pangandusan. Nah. Ikan kolam. Sia adana di WC. Naon gitu. Biasa. Hitung-hitung ari buat Pak Sani, Pak Hanif. Ikan dalam kolam. Iya. Lamun ieu buaya dalam kolam. Calangap ya. Ya, kerintungan ngahibur. Acai. Eh, cek aing DJ. Oh. Kita mulai goblok. Buat warga Kampung Uruk. Atuh mendingan yang Salsa nih nya. Oh iya nih Salsa nih. Ayo. Salsa, Rebo, Kemis, ayo. Ya orang joget. Urang nu joget, barang gedeng jeung Pak Hanif. Pak Hanif, Ibu, Ibu Yeni. Ah joget di dieu geus. Aja. Ulah pikiran saweran geus aja. Urang joget di dieu hiburan. Pak Hanif, Pak Alif nya. Naon? Pak Alif. Alif mah anakna. Lain bapak, masa budaknya disebut bapak? Oh. Ya, lagu apa? Ya, lagu apa? Bila ingin melihat kita di dalam kolam. Bagus angka ya. Kunaon? Awakna kudu suara bagus ya. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Bapak Amin. Spesial lagu pamungkas buat warga masyarakat Uruk dan juga keluarga besar. Yes, salam.